Kunaon ieu? Ayo balik. Kunaon ka ieu? Wah, ieu meuni jukut meuni geus bala kieu. Eueuh titaheun ngored. Si Suha kitu daekeun ngorednya diajakan. Itu naonnya nu panjang? Alah, orai. Tulung. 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 Aya naon utang ngagolar di desa segala atuh. Lain. Naon? Di udag anu panjang, di ditu tuh aya anu panjang. Ulah disampeurkeun tuh hayu balik. Aya aya wae. Duh, hayang ngompol. Ieu aya aya wae Mak Uta. Hah, naon ieu we? Siga suling we. Wah, ieu suling saha nya aya di dieu. Untung teu kaompolan erek ngompol teu jadi. Heueuh, suling saha nya? Bawa balik ah. Lumayan manggih suling halus euy. Ih, nu panjang teh aya deui. Aduh. Aduh, Aya naon Uta lulumpatan? Lain aya nu panjang. Panjang naon? Budak-budak jek bebeja ka Cecep. Oh, orai. Heeh, meureunnan. Lain kamari manggih orai, ayeuna aya orai. Dua kali. Usum mah mah keluar. Urang tinggal yuk. Hayu. Tenang. Ku ieu mah bakal keluar geura yuk. Hayu. Yuk, da ieu menang pamangi ting nu saha ieu tadi. Hayu urang Yuk. Teangan hayu. Teangan yuk. Aya aya wae papanggihan jeung orai. Nah, ulah ngalang-halang ka dieu. Bisi aya di dieu. Mana urang tiup? Ieu bakal Kumaha pangebug euh. Baiklah, gege gege bakal kalalabur. Siap. Kunaon ieu? Ayo balik. Kunaon ka ieu? Ah, teu balik utama. Paya teh heueuh orai. Sieun orai. Heuh, mata kau hayu balik. Ya tuh gara-gara niup ieu jadi keluar. Aya nu dieu naon? Nu dieu saha? Jin, nu kitu mah lain orai. Hayu. Nah, jieun teh siga badut. Hayu.